Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar bahasa Sunda. Hari ini akan belajar dua materi, istilah miara ingon-ingon dan ragam bahasa loma jeung hormat. Kita mulai dari halaman 49. Istilah miara ingon-ingon. Jadi ada istilah dalam memelihara hewan peliharaan. Nah, hidup kungsi nyaksian nu miara ingon-ingon piraku we acan teh nya di sabururan urang rea pisan jalna nu boga pakasaban miara ingon-ingon. Aya nu ngukut hayam, domba, sapi, meuri nu miara lauk di balong jeung sabangsana. Aya sawatara istilah dina miara ingon-ingon teh geura urang tataan di antarana. Nah, jadi kita sering menyaksikan ya orang yang memelihara hewan peliharaan. Nah, banyak sekali orang yang punya pekerjaan memelihara hewan peliharaan. Misalnya ada yang memelihara ayam, domba, sapi. Kemudian ada memelihara ikan di empang. Nah, istilah-istilahnya apa saja dalam miara ingon-ingon? Yang pertama ada paranje. Paranje teh kandang hayam nu diperahkan di kolong imah. Di kota mah geus eueuh jadi ukur aya di lembur-lembur nu imahna panggung kene. Kolong imah nu rek bijieun paranje ditingker ku sarikrik tina awi. Nah, tuluy make lawang minangka panto piranti asup jeung kaluar hayam, tapi di sawatara tempat mah paranje teh sok dipake sesebutan kandang domba. Paranje ini adalah kandang ayam yang terbuat dari bambu. Yang terbuat dari bambu. Ada pintunya untuk keluar masuk ayam. Nah, tapi di tempat lain ada yang menyebut paranje itu kandang domba, tapi kalau ini adalah kandang ayam. Selanjutnya adalah karamba. Karamba aya dua rupa, kahiji paranti ngawadahan hayam, dijieunna tina awi dianyamkeun, tapi aya nu tina besi deui wangunna kawas karanjang ngan rada gepeng, ukuranana ge rupa-rupa. Kadua piranti miara lauk sarua dijieunna tina awi atawa tina besi. Maksudna mah sangkan lauk henteu ngencar jeung babari mindahkeunana. Jadi karamba itu ada dua macam. Yang pertama untuk tempat ayam ya dibuatnya dari anyaman kayu, tapi ada juga yang dari besi. Nah, yang kedua itu tempat untuk memelihara ikan, sama dibuatnya dari bambu atau dari besi. Nah, istilah yang ketiga adalah ranggap. Ranggap teh anyaman carang tina awi paranti ngarungkup lauk. Mun ngala lauk gede di balong sajabati diusap atawa disirip bisa dirungkup make karamba deui. Lianti eta ranggap sok dipake sesebutan pikeun papakas paranti ngurungan hayam di buruan. Ngara hayam henteu ngencar di kurungan make ranggap. Nah, ini terbuat dari anyaman bambu ya untuk ngarungkup lauk. Biasanya untuk mencari ikan yang besar di empang. Nah, yang lainnya juga ranggap dipakai untuk ngurungan hayam. Nah, selanjutnya ini ada metingkeun. Ieu mah sesebutan keur hayam nyaeta ngasupkeun hayam kana kandang. Namun wanci geus rek peting. Di lembur mah hayam teh tara diantep di kandang, isuk-isuk sok dikencerkeun buritna kakarasina arasup deui ke kandang. Nu ngingu hayam biasa sok mariksa kandang unggul burit. Mun aya hayam nu can balik tuluy diteangan. Tapi aya deui hayam nu sok hidang arasup ka kandang, teu kudu diasupkeun ku nu bogana. Jadi ini sebutan untuk ayam yaitu masukkan ayam ke kandangnya kalau sudah waktunya mau malam. Ini namanya metingkan.
Berarti metingkan itu kegiatan memasukkan hayam kalau waktunya sudah mau malam. Kemudian nyilenglem teh sesebutan keur hayam atawa manuk nu nyirekem dina sayang nu aya endogan. Hayam nu rek megarkeun endogna sok ciling cingcat kana sayang. Tuluy nyirekeman endog sangkan eta endog mungkin hanatur engkena bisa mager. Umumna mah hayam nu sok nyilenglem teh nepi ka 21 poe. Jadi seperti mengerami ya. Umumnya ayam itu mengerami nyampai 21 hari. Ini namanya sedang nyilenglem. Kemudian ngangon teh ngencarkan ingon-ingon domba sapi munding tuluy dibawa ketegalan sina neangan kahakanan sorangan nu bogana nungguan bari ngawaskan bisi ingon-ingona kabur atawa ngarusak papalakan batur. Ngangon teh biasana mah di tempat nu lega bari rea cukutna. Baheula mah nu ngangon teh sok bari mawa suling diuk dina tonggong munding bari hahariringan selang-selang tina nyuling. Ngangon itu seperti mengembala ya dalam bahasa Indonesianya. Jadi membawa hewan piaraannya seperti domba, sapi itu ke tempat yang banyak rumputnya atau tempat yang banyak makanan hewan peliharaan itu. Kemudian tetelo teh kasakit nu sok nyerang ka hayam. Tetelo bahaya pisan lantaran kasuk kasakit nular. Hayam nu keur jak-jak bilejak bisa ngadadak paeh datangna tetelo. Usum-usuman biasa mah dina usum dang darat antara usum hujan jeung ketiga atawa dina usum mamareng antara usum katiga jeung hujan. Jadi tetelo itu penyakit ya yang menyerang ayam. Dan ini termasuk penyakit yang menular. Biasanya ayam yang sehat itu tiba-tiba mendadak mati ataupun karena terkena tetelo. Nah, biasanya tetelo itu ada pada saat antara musim hujan dan musim kemarau. Selanjutnya ngarit teh pagawean neangan jukut keur parab ingon-ingon makarit. Nu rek ngarit biasanya mawa carangka atawa karung keur wadah jukut. Tuluy indit ke kebon, sawah atawa ke tempat-tempat nu rea jukut. Baheula mah ngarit teh pagawean matu barudak di lembur. Mun balik sakola ku kolotna sok tuluy ditita ngarit. Ngarit itu pekerjaan mencari rumput untuk makanan hewan piaraan. Kemudian ngabedahkeun teh tina keca bedah, artina ngocorkeun cai tina balong atawa sawan nepi ka saat. Di sawatara tempat ngabedahkeun dipake sesebutan ngalalauk di balong bari disaatan heula caina. Balong dibedahkeun engke ukur nyisakeun letak. Atuh lauk teh tinggal newakan dageus teu kacayan. Di lembur mah ngabedahkeun teh upama rak lebaran lauk ditewakan babarengan bari sukan-sukan galumbira. Jadi ngabedahkeun itu seperti mengosongkan air di empang atau sawah supaya airnya berkurang. Pamakanan teh bagian tina kandang domba atawa sapi paranti nenden hakanan. Nu rek maraban ingon-ingon ngamparkeun jukut beunang ngarit kana pamakanan. Geus kitu domba atawa sapi nu rek barang hakan nololkeun huluna kana pamakanan. Tuluy ngaremus jukut. Pamakanan ukur make lolongkrang sangkan hulu domba atawa sapi bisa asup.
Ini ya, jadi tempat untuk meletakkan makanan. Nah, itu diantaranya istilah miara ingon-ingon. Banyak ya istilah dalam memelihara hewan peliharaan. Selanjutnya, ragam bahasa loma jeung hormat. Bahasa yang halus atau sopan ya. Dina hirup kumbu sapopoe, hidup tangtu remen carita jeung nulian. Umpamana jeung babaturan kolot di imah guru atawa jeung jelema nu anyar panggih. Dina paguneman sapopoe basa nu dipake teh beda-beda. Gumantung kasaha nu diajak nyarita. Hidup tangtu ngabedahkeun mun keur nyarita ka babaturan jeung ka kolot. Ieu teh lain hartina ngabeda-beda harkat jelema. Tapi tujuanana mah pikeun silih ajenan jeung sasama. Jadi menggunakan bahasa yang halus dan santun. Misalnya dengan teman, dengan orang yang lebih tua, atau dengan guru, dengan orang yang baru kenal. Ya, tujuannya itu bukan membeda-bedakan pangkat seseorang, tetapi tujuannya untuk menghormati dengan sesama. Nah, ragam bahasa teh nyaeta perak-perakan upama urang keur nyarita jeung nulian. Ragam bahasa dibagi dua. Jadi ragam bahasanya dibagi dua, yaitu ragam loma dan ragam hormat. Ragam loma nyaeta omongan jeung paripola upama urang nyarita ka nu geus loma. Contona ka babaturan nu geus dalit. Jadi ragam loma itu apabila berbicara dengan seperti teman yang sudah kenal ya, sudah akrab. Kemudian yang kedua ragam hormat, nyaeta omongan jeung paripola upama urang nyarita kanu kudu dihormat. Contohna ka kolot, guru, saluhureun atawa ka jalma nu kakara wawuh. Jadi kalau ragam hormat itu ragam untuk berbicara ke orang yang harus dihormati, seperti orang tua, guru, orang di atas kita, atau orang yang baru pertama kali kenal. Nah, ari nu disebut hormat teh lain ukur mangke kekecapan nu dianggap lemes, tapi aya perkara sejen nu kudu diperhatikeun. Pikeun nandeskeun yen paripola urang teh dibarengan ku tata krama. Ku kituna ragam hormat teh ngawengku 4 perkara. Jadi kalau hormat itu tidak sebatas dengan kata-kata yang lemes, tetapi jadi hormat itu tidak sekadar menggunakan kata-kata yang lemes, tetapi ada hal yang harus diperhatikan juga, yaitu tingkah lakunya dan tata kramanya harus dibarengi dengan tata krama. Nah, ragam hormat itu mencakup 4 hal. Lisan atawa ucapan nyaeta kecap jeung kalima nu dikedalkeun upama urang keur nyarita lebah dia urang kudu nyaho kecap naon bae nu disebut ragam hormat teh. Jadi ucapannya ya. Kemudian pasemon nyaeta paroman urang waktu keur nyarita pirakuapan ongko nyarita lemes tapi bari beut tangtu we kudu bear marah main nembongkeun sikap someah. Jadi pasemon itu mimik wajah ya, mimik wajah yang ceria, berbinar-binar.
memperlihatkan sikap yang sopan. Kemudian yang ketiga, rengku jeung peta. Nyaita sikap awak urang upama keur nyarita. Rengku teh bisa nimbongkeun ciri hormat, dipiraku urang nyarita kakolot bari dangda onaman. Jadi sikapnya sopan ya, memperlihatkan ciri hormat. Kemudian yang keempat, lentong teh teu beda ti lagu dina omongan, jadi bahasa yang lembut. Sanajan make bahasa nu lemas upama bari tegek mah tangtuna ge kurang hade. Nah, untuk lebih jelasnya, perhatikan contoh di bawahnya. Nomor 1 ini ragam loma. Nomor 2-nya ragam hormat. Nyaho uninga. Nah, kalimat yang pertama ini ragam loma. Cik sugan nyaho ari ima pakades teh belah mana. Nah, contoh yang kedua ini ragam hormat. Manawi Bapak uninga dupi bumi pakades teh leresan mana. Nah, jadi harus bisa dibedakan antara ragam loma dan ragam hormat. Ini contohnya ya. Ya, untuk latihan 5, asian lolongkrang dina kalimat dihana ku kecap marana. Ada 5 soal ya. Kata ini dimasukkan ke titik-titik sesuai dengan ragamnya. Ragam loma yang mana, ragam hormat yang mana ya, sesuaikan dengan kalimatnya.